Lalaki nu teu aya cemburu ka pamajikan disebutna ad-dayyus. Di akhirat moal diaku umat Nabi. Contoh kieu ya. Akang boga pamajikan kan warti mah teu make tiung. Make baju maracat. Di tukangna tulisan koboi peot kerengan kita. Ketat baju nate nenen katingali seetik. Kaosna jalmong bujar katemong. Make legging ke cek preman pun tadi cek abdi cek preman. Maaf kena legging teh deleh anjing. Cek preman lain cek Pak Haji. Sabab bandrosna katemong. Di geroan babaturan laki tinggal di pemajikan aing hade gitu. Nene. Bujur nanti demplon gitu. Salaki gelok gitu. Diam Yuli, jangan bicara. Salakina opat gitu. Ini contoh ya, ini kolot, ini ngora, ngora maramping, jangan harus geming. Contoh, ingat contoh. Nudipi hormat Bapak Dede Sulaiman Iwa keluarga sebagai sahibul hajat. Nudipi hormat para tokoh agama, tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan, oge keamanan, sarang sadayana dulur-dulur kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mangga acara kurang buka ku sasarangan doa bersama. Acara dikna nu sararae sararopan awe masa kaide tong salila tapi araremo. Komo di lapang kieu sok loba jangkrik. Berjangkrikna arasup ka euceuk ye. Sok calikna nu sararae menyaranak cai tutup caina di baruka urang ngadamal cai doa urang mau sholawat wa barik 11 kali teh kunyalira tapi ku seueuran kieu mah janten ribuan di sholawat teh tak insyaallah caina sangat barokah. Tuturkeun bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Sallallahu ala Muhammad. Hadiah Fatihah mugia didugikeun ganjaranana ka arwahna para nabi para rasul khususna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargana para sahabatna para tabi'in para wali para ulama para syuhada para sholihin tug dugi ka arwahna karuhun urang sadayana. Khususna mangga tungkulkeun Mas Aka sebat keluarga anu tos parupus khususon ila arwahi
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Angkat panangan. Fatihah nu kadua urang nyuhungkeun ka Allah Ta'ala mugia dosa-dosa urang sadayana dihapunten ku mantena. Amin. Dosa ageung, dosa alit, nu karaos, nu teu karaos, dosa nu dihaja, dosa nu teu dihaja, dosa anu kapungkur, dosa anu ayeuna, dosa anu terang-terangan, dosa anu susulumputan, dosa guru-guru urang, ibu rama urang, mertua urang, dosa anak incuk, minantu, keluarga, tetangga, sahabat-sahabat karib urang. Oge dosa jami-jami nu pernah ngadamel kasayan ka urang, dosa jami-jami nu pernah dinyerihatekeun ku urang, dizalimi, ditenggel, difitnah, disentak, dicaci maki, dihina, diomongkeun goreng, bahkan sok disangka goreng ku urang. Hate anu gelisah sing dipasian katenangan, anu garaduh urusan sulit, wih ti dieu Allah masihan jalan keluar anu gampang. Baik urusan pribadi, urusan umum, urusan negara, urusan agama, urusan dunia, urusan akhirat. Oge anu gaduh sametan wih ti dieu dilunasi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu teu acan gaduh momongan, teu acan gaduh putra, saenggal kaungan putra. Anu nuju hamil sing sarehatnya, sehat orokna, sehat ibu anu hamilna. Anu usahana bangkrut sing bangkit lagi, anu kirang barokah ditamih barokahna. Barudak urang anu ayeuna nuju menuntut ilmu di pasantren, di sekolah, di tempat kuliah, sing karengeng ilmu anu manfaat, sing jadi anak-anak yang cerdas dan berakhlak mulia. Oke, urang doakeun panganten. Saja ngaran teh ja? Mana kertasnya? Neng Rindin Karina sarang Cep Irvin Septianto, rumah tangganya semoga rukun dan bahagia. Amin. Penuhi dengan rahmat Allah, dijauhkan dari godaan-godaan rumah tangga. Wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Mangga sasarangan maos sholawat wa barik. Ka ibu-ibu nu nami sumping tiasa dipayun tadi di kosong kene ku panitia diatur, panitia dipayun bae kene kosong. Mangga sareng bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala
ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Angkat pandangan. Allahumma bihaqqi shalawatika wa salamika wa barakatika ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ij'alna ya Allah minal ahya'il marzuki ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wal awliya wal ulama wasyuhada'i was-salihin wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin bisirri asraril Fatihah. Tiupkeun kana pandangan, sok tuturkeun Pak Haji. Balurkeun kana mastaka. Teras kana wajah, leher, dada, perut, paha sampai ujung kaki. Sehat, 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 sehat. Barokah sholawat. Caina dileueut anu teu saum. Pakai tangan kanan. Ayeuna urang maca sholawat ashril sarang sholawat busyra. Sing dijaga dari orang-orang dolim, orang-orang yang dolim sing dihancurkan Allah Ta'ala. Sholawat busyra ngameh dipasian kesenangan, kesenangan dunia, kesenangan akhirat, kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Ayo kena sholawatna marayong teu naik ka bumi aya canakeun. Sok eta bagikeun ya. Anu bade ngagentosan fotokopi niat teh sedekah Rajab ditikal 70 tikal. Sok da moal 1 juta paling ge 2.000, 5.000, 10.000 marampuhnya. Lebar kudu kaluar artos sadayana. Ke ku Pak Haji moal dituang ku Pak Haji kanggo syiar agama Islam. Sok areusian. Nuhun sing kagentosan jutaan tikal. Operator dikondisikan alat-alat hotel. Ya orang baca bareng-bareng. Pengantin aya atas ke atasna. Ya, masa.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashril zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semuanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashril zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashril zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sekali deui Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashril zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pengen tahu artinya? So, artinya bareng saudara, artinya ya Allah, berikanlah sholawat kepada pemimpin kami Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan sibukkanlah orang-orang zalim agar mendapat kejahatan dari orang zalim lainnya. Selamatkanlah kami dari kejahatan mereka, dan berikanlah sholawat kepada seluruh keluarga dan para sahabat beliau semuanya. Cek sakai dia bisi pohon deui. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ini kertasnya tinggal nih. Salam cilok. Wa akhrijna salimin wa ala alihi wa sahbihi. Ayeuna sholawat busyra paredahna insyaallah di pasien kredit di kupaji diterangkeun kupaca heula we nama. Sholawatna ieu lagam sholawat syifa bil qulub nauk sarang. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'amilina wa talabatana wa talibatina biyawina baila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina biyawmina ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina biyawmina ila yaumil akhirah. Sekali deui Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina biyawmina ila yaumil akhirah. Artinya, ya Allah, semoga rahmat dan keselamatan senantiasa tercurah limpahkan kepada junjungan kami baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemilik kabar gembira yang memberi kabar gembira kepada keluarga kami, anak-anak kami, guru-guru kami, para pengajar kami, dan siswa-siswi kami sejak hari ini hingga sampai akhirat. Padilahna dilancarkan rezeki, dimudahkan urusan, diberi kesenangan dunia akhirat. Tak hoyong bahagia wae mah sing sering mau sholawat busyra. Ayo, yang pertama jeung nu kadua urang sambungkeun. Wasgili so Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin wa akhrijna min bainihim salimin alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli, ayo semangat, ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha
ilaha illa yaumil akhirah. La ilaha illallah, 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 subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Ajib linukati Allah, Allah salatu bisalamil mubin linukati ya siapa? Rindu padamu ya Rasul. Aku sayang siapa? Sayang padamu ya Rasul. Aku kangen siapa? Kangen padamu ya Rasul. Salatun bisalamil pengantin baru tangannya begono, pengantin begini tangannya, pengantin baru, pengantin baru, pengantin baru, pengantin baru, ngadongan wae. Alhamdulillah.
Bu, sebelum memberikan nasihat kepada pengantin baru, kita bahas tentang sholat. Moga bermanfaat. Besar wawahe sabab ieu teh sasihro aya peristiwa Isra Mi'raj anu eusina adalah perintah ngan kade ari kana salat ulah sok nyebutkeun oleh-oleh, sok aya mubalik nyebut kieu oleh-oleh Isra Mi'raj salat, ulah nyebutkeun ari oleh-oleh mah di mana urang resep dituang mangga, teresep teu dituang ge moal nanaon oleh-oleh mah gitunya. Contoh ece angkat kain bantuan atuh, angkat kain Indramayu, nah jauh-jauh ke India. Indomaret rek naon ke Indomaret itu tuh ya. Kain Indramayu mah oleh-oleh nate naon buah. Diam kamu Yuli, naon oleh-oleh nate buahnya saya buah Indramayunya memang ai buah-buahan mas saya dipelak nate di tempat anu cuacana panas sok saya hasilnya. Ka Indramayu terkenal dengan buah gedong raos. Ece teh nyanak we ka mana? Ka bumi. Uwi nyanak oleh-oleh buah gedong Indramayu. Tawarkeun ka budak urang, Neng, jang tah aya oleh-oleh ti Indramayu buah gedong. Kumaha cek budak teh? Moal bu teresep abdi mah. Terus tadi dituang ku budak eta oleh-oleh teh doraka moal. Jawab doraka moal. Moal data mah oleh. Betul? Ece akan angkat kaci. Nah jauh-jauh teh kacina Cianjur. Kanaan Cianjur mah oleh-oleh nate naon? Tauco. Dugi we ka bumi tawarkeun we ka salaki. Ieu mamah geus ti Cianjur, ieu tauco geus di pasar sok geura tuang. Kumaha ceuk salaki teh? Moal bapa mah teu beuki tauco teh. Teu dituang ku salaki urang doraka moal. Moal da eta mah naon? Oleh-oleh, betul? Jawab betul. Ece boga dulur di Ciamis. Itu pengantin ulang Ciamis ya. Ciamis mah oleh-oleh nate galeno. Nya laras aja nya galeno nya. Galeno Ciamis raos teh. Laras henteu. Cece teh nyanak teh galeno ka bumi. Ceuk urang teh ka lanceuk. Ieu aya galeno abdi geus ti Ciamis oleh-oleh yeuh. Moal teu beuki. Doraka moal mun teu dipian. Jawab doraka moal. Da eta mah oleh. Terus urang ka anak, ka lanceuk, ka salaki, hayang geura sarolat. Kumaha ceuk anak ceuk salaki ceuk lanceuk moal teu beuki. Doraka moal. Doraka da salat mah lain. Oleh-oleh. Shalawat teh lain buah gedong. Shalawat teh lain tauco, salat teh lain galeno, lain oleh-oleh, tapi tugas di Gusti Allah. Beuki teu beuki wayahna salat ulah ditinggalkeun. Laknat Allah sapoe teh 100. Hiji laknat keur urang kafir Yahudi Nasrani 88. Laknat Allah dibikeun ka jelema anu ninggalkeun salat 5 waktu. Sok jawab atuh.
Naudzubillah kitu minta panglaksa ka Allah. Lain cicing wae. Sok bareng. Kartos. Jawab ke hartos. Kade salatnya. Nah, dina kitab Irsyadul Ibad halaman 12 susunan Imam Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari radhiyallahu anhu bacakeun kieu mangga aya 15 siksaan. Angke nu bisa ngajawab ku Pak Haji dibere duit 200.000. Asa kana duit mah langsung beda. Nah, 200.000. Diam Yuli. Mangga tinggal ka dia. Sabaraha siksaan? Mangga. Mudah-mudahan ku nguping kieu anu salatna belang betong sing jadi full ya. Satu. Genep siksaan di dunia. Genep siksaan di dunia keur nu ninggalkeun salat 5 waktu. Satu. Dicabut keberkahan umurnya. Jadi umur nate teu barokah. Umur teu barokah teh umur geus 60 salatna masih kene bolong-bolong. Eta umur ngaranna teu barokah. Umur geus 60 can boga hanca Quran, can boga hanca ngaji. Jadi umur 60 ali kalakuan umur 10 tahun. Pan loba nu kitunya. Ngaranna naon teu barokah. Umur geus 60 tapi salat subuh kaberangan wae. Eta teh ngaranna teu barokah kitu teh. Leureuseun teu. Gawe ngan museup wae jeung museup. Aya salakina nu museup wae. Tuturkeun, lain ulah sabarang. Tapi bisi. Leuse sakitu. Lain ulah sabarang. Tapi bisi. Lain ulah nguseup tapi bisi poho salat. Lain ulah nguseup tapi bisi poho ngadidik anak pamajikan. Terus henteu. Jadi bahasa ulama mah lain ulah tapi bisi. Ibu-ibu lain ulah ngobrol di teras bari ngarujak buah ngora. Lain ulah tapi bisi ngomongkeun batur. Budak parawan lain ulah ulin ti peuting tapi bisi renah. Ibu-ibu lain ulah boga hanca sinetron dina TV lalajo sinetron tapi bisi poho wiridan. Da aya nu jongjon kana hanca sinetron wiridan ba'da salat jadi teu kabaca. Aya nu kitu? Tiungna warna naon? Hideung. Teraskeun. Ingat-ingat tak lain ulah. Lain ulah ngagoes, panusum ngagoes eta mah. Tak bisi naon poho iba, poho so, poho hancakur. Lain ulah da ngagoes teh alus, teh sehat ngagoes teh. Ngan ulah nepi ka poho waktu. Dibagi waktuna leureun teu. Mama lain ulang isi. Kedua, dihilangkan tanda-tanda kesolehan di wajahnya. Jadi ninggalkeun salat mah wajahna teh teu aya katingali wajah jelema soleh. Rumeuk we. Segala amal baiknya tidak akan mendapatkan pahala. Oh, segala amal baiknya tidak akan mendapatkan. Ya, diberi contoh, tinggal lihat dia.
Lain saroja. Ya meh jelas tinggali ka dieu ka Pak Haji ka dieu. Naon ieu? Keler. Kan udah hareun. Nah, ari maneh teting. Tinggali ka dieu. Naon ieu? Keler teh kata lainna naon? Wadah atawa tempat. Leres henteu? Tah ieu di jero aya naon? Saro ieu keler diibaratkeun mun dina ibadah adalah pahala salat 5 waktu. Naon cenah? Jadi pahala salat 5 waktu teh diibaratkeun naon? Wadah, tah ieu dilebet aya saro seueur teu? Seueur. Tah ieu teh diibaratkeun pahala ibadah anu lain salian ti salat. Pahala naon? Zakat, puasa, sedekah, tahajud penting, babantu ka dulur, tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah, alus ka inung bapa, kabeh kumpul di dieu. Wadahna naon? Salat. Wah, wadahna kabar mana ya ini semuanya kali wadah tesok ieu amal ibadah nusan seperti naon soda naon deui jak umrah haji naon deui puasa dan yang lainnya. Betul kabeh kumpul da aya wadah nyaeta salat 5 waktu. Ngali ka dia tong lamun. Tanya saroja ieu ayeuna ieu. Awurkeun we ka jalan, pantes moal. Amar aya teu puguh, da eueuh tempatna. Ayeuna jelema sedekah getol, umroh geus 10 kali, ibadah haji geus 3 kali, ka inung bapa alus, jeung tatangga tara pasea, tapi tara salat. Tah jadi ganjaran teh amar aya teu puguh, eueuh wadahna. Dati sholat teh, tamatak sholat teh sangat penting keur wadah supaya seluruh ibadah nu lain diterima ku Gusti Allah. Kartos teh nyarios kitu. Kartos henteu. Da ieu ge saroja pantes teh di wadahan. Da di tamrukeun mah teu pantes katingal amarah teu puguh wadah. Tak naon kade naon? Sakumari we ka pasar. Loba nu meuli kade salat. Riweuh ka kebon panen. Kade salat. Riweuh hajat nikahkeun. Kade. Besok aya dina hajat teh nu teu salat. Peda jadi penerima tamu pagar ayu. Sieun make up na ruksak. Teu salat lohor, teu salat asar. Anu bagian masak ge kutunuh deui reup sare jam 3 teu salat subuh. Kumaha barokah nu kitu? Leres henteu? Sok ayeuna urang kampanye salat. Ceuk Pak Haji, coblos cing salat salat cing tarik bareng. Coblos salat. Udah coblos calak ke calak, mudi calak, kita calak ke calak, bapak-bapak, ibu-ibu, kaula muda, pengantin baru, Saibul Hajat, Haji Apip, semua yang hadir. Takbir. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Teraskeun. Arek oge. Setuju tah? Tilu. Segala amal baiknya tidak akan mendapatkan pahala. Saroja po.
Mau kemana Citra? Yang kiki berkembang. Ini juga tukang. Tong kiki didinya ye. Astagfirullah. Kaopat. Doanya tidak akan dikabulkan. Oh. Jadi doa nate teu dijabah lamun jelema teu make salat. Sukeun tekan hate inget-inget. 5. Tidak mendapatkan bagian doa dari doa orang-orang soleh. Nah, jadi teka bagian naon doa dari doanya orang soleh. Genap akan dibenci kebanyakan orang. Nah memang jelema rata-rata kan utara salat mah teresep aya rasa benci, rasa henteu kebanyakan orang walaupun tidak semuanya. Beda jeung urang ningali anu getol ka masjidnya berjamaah na getol hate teh aya we resep ningalina teh. Kan utara salat mah rata-rata jelema teh teresep benci. Eta siksaan di alam seberiji genep. Aya siksaan di nalika maut ketika meninggal dunia 3 siksaanana. 1. Mati dalam kondisi terhina. Mati dalam kondisi 2. Mati dalam keadaan kondisi lapar. Kulaparna sakaratul maut keur jelema antara salat lamun aya cai salautan bisa beak. Laparna leuwih jelema anu tara salat nalika dicabut nyawa sakaratul maut. Naudzubillahi min. 3. Mati dalam kondisi haus. Tuh nya lapar, nya haus. Tuh apabila diminumkan satu lautan pun tidak akan mungkin dapat menghilangkan dahaganya. Angareh si hausna teh aya keneh, ku hausna leuwih pikeun jelema anu ninggalkeun salat 5 waktu. Tapan ku kieu teh nu otakna cerdas mah berpikir pan, aduh beri salat teh jiga kitu ya. Mudahan jadi garatol salat. Begita dari ieu sakaratul maut mah kumaha urangna keur hirup we, keur normal hirup. Abdi pernah harita aya nu pupus anu ngantunkeun salah satu jamaah dulurna bagi kitu tah. Abdi teh dipara ka pengersaan itu aya nu sakarat tapi hese wae maut. Terus kitu ari. Diajak maca la ilaha illallah teh teu daekeun. Ku dulurna teh baca la ilaha illallah. Ganeng si anjing. Aing teu bisa sia maca eta. Bisa tadi. Ari nyarekan ke batu nyebut anjing bisa. Anjing nyebutkeun la ilaha illallah teu bisa. Ponokan Allah angar teu bisa. Allah angar teu bisa. Akhirnya nepi ka mautna teu bisa ngucapkeun la ilaha illallah. Naudzubillahi min dzalik. Pek ditanyakeun ka keluargana, naon ieu dosana mait ke hidupna? Soreng tara pernah eureun ngadu hayam. Tah, cipati tina istiqomah ngadu hayam. Akhirna mautna teu bisa ngucapkeun la ilaha illallah. Naudzubillahi min. Jawab naudzubillahi min. Teu mah sing asup anu husnul khotimah. Akan sing asup husnul khotimah. 3. Siksaan di alam kubur. 1. Kuburannya menyempit sehingga tulang-tulang rusuk saling bersimpangan. Masya Allah. Naudzubillahi min. Ngaletikan si kuburan ayeuna tulang rusuk teh jadi rusak teh hancur, berhimpitan, bersimpangan. 2. Ruang kubur dipenuhi api sehingga sehari-hari hidup bergelimangan di atas bara api. Naudzubillah ya Allah. 3. Di alam kuburnya akan ditemani ular besar, utusan Allah untuk menyiksa yang diberi nama ular Sujaul Aqrab. Orang naon? Ya Allah, nyiksa terus, belit, nyiksa, sukeun peurah. Naudzubillah. 3 siksaan
ketika dibangkitkan dari kubur menuju padang mahsyar. 1. Hisabannya berat. Hisaban naon? 2. Dibenci oleh Gusti Allah. Dan 3. Dimasukkan ke dalam api neraka. Nah, itulah siksaan 15. Siksaan bagi orang yang meninggalkan sholat 5 waktu. Mudah-mudahan lungsur taufik hidayah ke urang sadayana. Ku Allah dimudahkan, ku Allah digetolkan karena ibadah, terutama sholat. Jadi ketika orang ya, tinggal karena puasa Rajab meuni babari hayang wae. Karena puasa Senin Kamis meuni getol. Maca Quran meuni babari. Ngaji rutin hayang wae semangat wae. Eta teh ciri Allah sedang mencintai kita. Jadi cirina cinta Allah teh naon? Urang diberi semangat karena ibadah. Karena sholawatan meuni getol mulut teh. Karena zikir la ilaha illallah meuni teu eureun zikir wae dina hate diucapkeun dina mana ka mana-mana selalu mengingat Allah. Digampilkeun ciri eta teh Allah sedang cinta kepada kita, Allah sedang sayang sama kita. So aya urang teh tahajud, haroream, puasa Rajab, bantuan atuh, puasa Rajab, taat ka salaki, hayang nanti kan ngalawan we, dititah hayang nanti mau ngagugu we, eta teh ciri Allah sedang benci dengan kita. Allah keur ngewa ka urang, Allah keur ngewa ka cirina ngewa teh naon? Karena ibadah haroream. Karena ibadah kedul, tapi Allah benci ka urang. Ayeuna ece datang ngaji, akan datang ngaji ayeuna ka dieu. Ciri ayeuna Allah kenaon sayang sama kita. Allah sedang cinta kepada kita dengan memudahkan kedua kaki kita melangkah ke tempat pengajian. Mudah-mudahan terus Allah mencintai kita. Allah menyayangi kita sehingga terus orang resep karena warna-warni ibadah, warna-warni amal soleh, warna-warni kebaikan dan kebaikan. Amin. Ya Rabbal. Teraskan. Nges sakitu heula. Nu bisa ngacung. Tuh aya di tukang. Ka dieu. Neng dia ngacung ka dieu. Sebutkeun 15 siksaan kan ini. Iya. Iya kamu. Siksaan bagi orang yang meninggalkan sholat. Setelah ini bahasan untuk pengantin baru. Cepat-cepat bergerak cepat, kasihan jalan. Operator dihurungkeun. Mikna. Neng boleh di neng. Cik eta HP-na ka dieu keun. Sok neng nami saha? Azizah. Di mana lingi? Di Pangkalan. Pangkalan. Sekolah kenek apa sama pesantren? Atas keluar. Tidak masalah. 6 siksaan di dunia. 1. Gagal. Yang lain simpan gempur ningali wajah Indra. 1. Masuk yang nomor 2 saha? Sok si teteh. Cepat bergerak cepat. Sok. Teteh di mana? Di Ciluluk. Cinunuk langsung. Ciluluk. Tidak masalah. 1. Dicabut keberkahan umur di dunia. 2. Kaduana dihilangkan tanda-tanda kesolehan dina wajahna. 3. Segala rupi amal kebaikanana mau tenging pahala. Lain tau minum ngomong cicing kupingkeun deh hukum. Kaopat doana mau dikabulkan ku Allah Subhanahu wa taala. 5. Kalimana Ning keur ka mana? Tenang. Santai. 5. Gagal. Yang lain. Coba yang lain. Terus, ayo. Sok, cepat, bergerak. Jadi ngarapalkeun gitu.
So, kasihkan mikna. Namanya siapa? Irsa kelas berapa sih? 5 apa? 5B. Rumahnya di mana? Pagaden. Cita-citanya mau jadi apa? Ustazah. So, deketin mic-nya. 1. Gagal yang lain. Oh. Boleh coba saja. Neng dari mana? Gunung Manik. Gunung Manik. 1. Bagi ada 6 siksaan di dunia bagi orang yang meninggalkan sholat. 1. 1. Dicabut keberkahan umurnya. 2. Dihilangkan tanda-tanda kesolehan di wajahnya. 3. 3. Gagal yang lain. Oh, saya sakitunya. Aduh, genep wae ge nyangeyeng euy. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Disimpulkan ya, biar kebawa ke rumah. 15 siksaan meninggalkan sholat 5 waktu, 6 siksaan di dunia. 1. Dicabut keberkahan umurnya. 2. Dihilangkan tanda-tanda kesolehan di wajahnya. 3. Segala amal baiknya tidak akan mendapatkan pahala. 4. Doanya tidak akan dikabulkan. 5. Tidak mendapatkan bagian doa dari doanya orang-orang soleh. 6. Akan dibenci oleh kebanyakan orang. 3 siksaan ketika meninggal. 1. Mati dalam kondisi terhina. 2. Mati dalam kondisi lapar. 3. Mati dalam kondisi haus. 3 siksaan di alam kubur. 1. Kuburannya menyempit sehingga tulang-tulang rusuk saling bersimpangan berhimpitan. 2. Ruang kubur dipenuhi oleh api sehingga sehari-hari hidup bergelimangan di atas bara api. 3. Di alam kuburnya akan ditemani ular besar utusan Allah yang bernama Syuja'un Aqra yang terus menyiksa kita. 3 siksaan ketika dibangkitkan dari kubur menuju padang mahsyar. 1. Hisabnya yang berat. 2. Dibenci Allah. 3. Dimasukkan ke dalam api neraka. Mungkin diraksanya tina 15 siksaan ieu maka dia semuanya ulah nepi ka ninggalkeun salat 5 waktu. Alhamdulillahnya insyaallah ke ku Pak Haji mun aya waktu urang rangkeun mun salat di perjalanan kudu kumaha kudu insyaallah kapaina mudah-mudahan panjang umur tepang deui. Ayeuna urang lompat ka panganten baru. Duduk di juru. Alhamdulillah. Itu mungkin tayinan namu maka sebelum ngomong teh salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin bibillah salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin bibillah. Jalan-jalan ke pasar baru tidak lupa beli rambutan paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan salatullah salamullah semuanya rasulillah salatullah salamullah yasin habibillah. Jalan-jalan ke Cibiru tidak lupa beli kedong-dong paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong salatullah salamullah. Ayo semuanya salatullah rasulillah
salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Taibah ya Taibah ya Jamal ayana sebenari wal hawa nadana wal hawa nadana wal hawa nadana ya Taibah ya Taibah ya dawal ayana sebenari wal hawa nadana wal hawa nadana wal hawa nadana Ahmad ya habibi Ahmad ya habibi Ahmad ya habibi ya habibi salam alaika salam alaika Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin semuanya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ya Rabbi salli ala Muhammad Allah ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad Allah ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala jejak hati mencari kasih sejati telusuri rahasia dan misteri jejak hati mencari kasih sejati telusuri rahasia dan misteri perjalanan sampai ke Makkah hati cinta pada Nabi akan selalu terpatri perjalanan sampai ke Makkah hati cinta pada Nabi akan selalu terpatri semuanya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ya Rabbi salli ala Muhammad Allah ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad Allah ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala Lato yalitu laton bahwa latun wadaka maltutun litto litti ilkit la talitto la talitti la taltit malatun malatun milatun artinya adalah memukul nancana jadi artinya latotnya naon mukul dari Kamus Al-Munawwir halaman 1268 lato kanan memukul lato kiri memukul jadi lato artinya saling memukul taya teh gambaran tiap-tiap pada pemilu sok aya wae begitu kabungkur usum batu ali wah gosok atau batu ali di mana gosok tapi memang hari teh jelema loba saling gosok saling gesek tanya lagi mau jauh
bakal lobang saling memukul, saling menjatuhkan. Para sea ayeuna geus aya tandana nyata kulato lato. Artinya naon memukul atau kiri memukul atau kiri ke kanan atau kanan memukul, jadi saling naon. Tingali ke bakal loba pemimpin jeung pemimpin bakal saling memukul. Bakal diadu dulu jeung dulu, lanceuk jeung lanceuk, tatangga jeung tatangga, pemimpin jeung pemimpin, pejabat jeung pejabat. Betul tidak? Pesanajan kitu nya kahayang mah ulah we. Doakeun aman Indonesia. Ayeuna ka panganten baru. Sekarang pengantin dimohon untuk pindah tempat mendekati aku. Bantuan Pak Hidayah. Sambut pengantin dengan tola'an badru alaina bisaniyatil wajab syukru tos jam 3 dia ngaji teh mulai jam 1:30 langkung, berarti ke jam lebih Pak Haji. Tamahan deui jeung panganten. Nami teh Riki nya. Rin salah. Irpin tidak masalah. Sarang Rin. Irpin dina kitab Bughiyah Al-Mustarsyidin dijelaskan bahwa kewajiban salaki ka pamajikan aya 4. Kewajiban suami terhadap istrinya ada 4 perkara. 1. Mencukupi segala kebutuhan istri, menafkahi istri dalam makanan. Minimal 1 hari itu 2 porsi makan. Menuna tong anger, deungeunana tong eta-eta wae. Ulah moal pengen diparan bayam genyer kangkung. Akhirna pamajikan teh keuna ku panyakit asam urat. Sok dina saminggu teh bere pamajikan teh nu bergizi sok iga. Sate Maranggi, betul tidak? Nila bakar, gurame saus tiram. Itu bagus bergizi. Jadi pamajikan teh sehat. Da di pasien tuangeun ge anu sangat bergizi. Haji tidak. Nakeun asing gede milikna. Sing badag rizkina. Sing panjang jodohna. Gede badag panjang. Gede milik, badag rezeki, panjang jodoh. Dirinya merasa lain-lain sampai kiranya. Pakaian dalam pakaian 1 tahun minimal 2 kali. Jadi genep bulan sekali. Salaki kudu mangbelikeun baju ka pamajikan. Lain baju hungkul tapi sapangadeg. Sapangadeg teh berarti kerudungna. Maksudna? Delebet kerudung aya ciput berarti sarang ciputna. Terus naon gamisna, di jero gamis aya segitiga pengaman. Jeung kacamata hideung belah luhurna. Tah eta kudu sarua dipangbelikeun. Betul? Kahanapna, kamayeta, alas kaki, senalna, sapatuna, betul? Terus ari awe mah sok mawa hari itu ka dieu teh alat-alat kacantikan jeung segala rupa, tasna. Tas teh harus jadi kebanggaan keur awewe mah teh. Leres henteu? Tah eta kabeh kawajiban AA selaku caroge. Nya didoakeun sing gede milik pada rezekina. Teraskeun erek oge.
Dua, kewajiban AA adalah bayar mas kawin. Terus dibayar? Sudah. Kontan? Kontan. Tidak masalah. Tiga, reka mana Helmi? Ayo mana tadi? Yuk bidinya di si bapak. Ilo. Kewajiban salaki nu katilu adalah muasyarah bil ma'ruf. Sae kanu janten bojo. Hukumna salaki nu alus teh anu tara eureun nganasehatan urusan agama, mengingatkan urusan-urusan ibadah. Lagi di luar rumah, zuhur sudah sampai, adzan berkumandang, cegah teh nelpon kasih neng tos lohor netepan heula kegiatan-kegiatan lain tolong diberhentikan dulu, sholat dulu. Tante guru gitu, halus masalah kita. Lain ini mah, udah makan belum? Pita ieu ditanyakeun. Nah, geus dahar, geus lapar mah kieu dahar. Anu pokok mah sholat tah. Terus henteu. Ibu-ibu rutinan di dia di tenawan. Senin misalnya. Cici Senin heula. Mama, ayeuna teh Senenan. Kade hilapnya ulah tengaos kade kedah ngaos rutinan. Jadi nalapona teh urusan-urusan ibadah we kitu tadi ingetkeun pamajikan teh. Magrib mah tong lanjut TV wae, TV mah rame wae, isuk rame, beurang rame, penting rame, tungtungna. Ayo salat teh heulakeun kitu. Bunga teh cila mun boga salaki kitu. Tah atuh sing kitu. Amin tuh. Salaki teh sing kitu. Amin. Da kadang-kadang salaki teh aya nu hare-hare we kana urusan agama teh. Jadi anggap penting aya salaki nu kitu. Iya. Nu mana lalakina aya? Mesti ditunjuk pala maranehanana teh kabeh. Kertas Allahumma sholli wa sallim wa barik Brijita naon deui salaki nu alus teh? Salaki anu ningali ka dieu aya rasa cemburu. Lalaki nu teu aya cemburu ka pamajikan disebutna ad-dayyus. Di akhirat moal diaku umat Nabi. Contoh kieu ya. Akang boga pamajikan kaluar ti imah teu make tiung, make baju maracat, di tukangna tulisan koboi peot keur dengan kita. Ketat bajuna teh nenen katingali saeutik, kaosna jalmong bujar katemong, make legging teh cek preman pun teh cek abdi cek preman. Paham kana lejing teh? Deuleh anjing. Cek preman lain cek Pak Haji. Sabab bandrosna katemong. Teraskeun. Jawab teraskeun. Kumaha salaki nu alus? Salaki nu alus. Mama, papa tidak ridho, mama keluar rumah, aurat mama kelihatan, rambut kelihatan, pakaian ketat. Tidak boleh seperti itu. Mama masuk lagi rumah, ganti dengan pakaian yang menutup aurat mama. Tan kitu salakin alus. Ieu mah lain. Digeroan babaturan lalaki tinggal di pemajikan aing hade gitu. Nenek. Bujur nanti demplon gitu. Salaki gelok gitu. Nah, salakinan ad-dayyus. Kuruna teh cemburu bisa ditinggali ku lalaki saja. Imam malah babaturanana sina ningali ka pamajikan urang, naudzubillahi min dzalik. Kartas. Jawab kartas. Tapa salaki nu antep pamajikan kitu boga karcis keur asup ka neraka. Naudzubillahi min dzalik. Kudu cemburu. Contoh deui. Pamajikan keur video call jeung lalaki sejen.
Dia nu garong patut ya. Datang teman nuju naon? Dia nuju video call jeung si Anu. Transfer mah saya mah koplok. Saking alus mah dicokot. Nah naonna sia kalakuan kitu. Doraka gede sia kalakuan teh dicare. Kudu aya cemburu. Ieu mah hari-hari we. Majikan ngobrol jeung lalaki sajen di teras geura duaan. Mohon mah saya kita teraskeun we, mohon. Mohon. Leres teu? Jadi harus punya rasa naon? Cemburu. Kudu majikan teh. Dasar pamajikan moal naon, moal digitukeun atuh. Oh, salaki di hari-hari. Eta teh geunah. Diam Yuli, jangan bicara. Salakina opat ya. Transfer. Ditanya kamari di pertanyaan sabaraha salaki opat. Sebelum teraskan nanti ya ngali ke dia salaki nu alus adalah salaki anu bager ka pamajikan teu kopet ka pamajikan da sok aya salaki teh meuni hese dipenta ku pamajikan teh ai palebah ka batur geura bro-broan teh hese dipenta teh ku pamajikan harase teh teh goreng patuh salah kitu teh. Kadang-kadang aya panggung dangdut gerak milu joget nyawer di ka artis di babari mere duit ka artis di pamajikan harase aya salah kitu kitu kopiahna warna naon ini tunjuk gue tinggal itu teraskan bagian ayatnya keopat naon keopat adalah kilir keopat naon kilir teh keur anu nyanung keur anu poligami tah nyanung teh teu gampang kudu ngaji bab nyanung dina balannya dina sagarupa kudu bener. Jadi contoh ya ieu nu kolot ieu nu ngora ngora maramping jeung halus geming contoh ieu contoh nu kolot budakna teh genep agak sila panjang kolot mah nu ngora budakna 2 kakak 5 tahun ya nunggu teh can gila ya tinggal ke dia ya naon sajuli ngomong naon nanti ngomong buah cokot teh iya budak teh kudu diberi jajan ku bapana cokot teh bere 50.000 saurang budak teh kali genep sabaraha 300.000 sesuai jeung pangabutuh genep teh berarti kali 5 300.000 pamajikanna bere 100.000 jadi sabaraha 400.000 da budakna genep sesuai jeung kabutuhan nu ngora budakna 2 kali 50 100.000 dengan 2 ulah diberi 300 teker budak teh indungna saruakeun 100.000 berarti nu kolot 400.000 budak jeung pamajikan nu ngora 200.000 budak jeung pamajikan dengan 2 budakna tah eta teh ngaranna teh adil jadi adil teh lain kudu kieu nu kolot 400.000 nu ngora 400.000 bari budakna nu kolot genep nu ngora 2 itu ngaranna teu adil tuh marok nanti kumaha nyanung teh Haji Dado bisa nyanong dia ngaji heula ka dieu Alhamdulillah teraskeun
Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mungkin Allahumma sholli wa sallim wa barik. Guys, ayeuna bagian awel. Siap. Kewajiban pamajikan opat sarua. Hiji, masrahkeun jiwa raga ka salaki. Getihna satetes. Rambutna salamar. Kabeh ulah aya dibikeun ka lalaki sajian hanya untuk suami. Tong aya lalaki sajian dina hate eceuk nu geus boga salaki kecuali salaki hungkul. Titik tong make koma. Minang dibejakeun ku Pak Haji awewe geus boga salaki selingkuh jeung lalaki sajian. Di jero kuburna diasupan 70.000 parai. 70.000 kalajengking. Kate ngasupkeun. Da nanana peurah. Ayeuna orol utah. Darah nanah busuk bau. Entah geus boga salaki mah keureuhkeun we salaki urang. Saaya-aya. Kajenting bentukna teu cocok jeung kata urang. Kartos lalaki ge sarua. Lihat ke sini Pedro. Salaki ge sarua geus boga pamajikan selingkuh jeung lalaki jeung awewe sejen. Kayak di akhirat nang adaharan daging nu pinu ku bilatung. Nanah kitu. Naudzubillah. Bapak-bapak kajenting urang boga pamajikan bentukna siga lontong Sumedang. Lompang teh mengko-mengko. Tapi eta nu halal, keureuh we eta saya aya. Ayo gelis nu batur. Betul. Neng, Rin. Tong aya laki lain dalam hati Neng Rin kecuali AA Irpin. Yang lain jelek. Yang tampan cuma AA Irpin. Ngan ulah nyebut ngaran kadeka pamajikan kudu aya panggilan deudeuh, panggilan hormat, panggilan kasih sayang. Ieu nabina Irpin ulah ka pamajikan salah kitu. Pin. Kenal ka Malaysia pagi jeung dulu jeung Upin. Terus ente. Tapi panggillah dengan panggilan sayang. Baik AA, Mas, Akang, Abi, leres ente. Bahasa mah teu meuli. Neng bade nyebat naon ka caroge? Bebek. Ayang. Aing jadi ka kita. Teu naon da bahasa mah teu meser. Age sami bade nyebat naon? Ayang. Teuing abdi mah ceul lamun ningali disunatan teu hayang niail nikah ge mah kabita teh. Sok gegeran aja abdi mah kumaha. Teraskeun. Nah kitu nya. Masih tulisnya panggilan tos ayang saya. 2. Kewajiban pamajikan nu kadua adalah nurut karena segala perintah salaki nu bener cek agama. Nu teu bener mah tong diguguk. Seperti salaki nitah kieu mah urang jadi pengurus Bang Emok we usaha teh. Eta mah teu meunang. Dorakana Bang Emok sakali transaksi leuwih gede dosana tibatan 36 kali berzina. Kayak di akhirat ya tinggal di bapak ya urusan Bang Emok ya. Kayak di akhirat dirobah awakna jelema beungeutna babi. Awakna jelema beungeutna anjing. Bahkan sahuap ngadahar sangu tina sirenten hasil Bang Emok 40 poe salat fardu dihapus teu ditarima. Jawab naudzubillah. Karena nu saya we, nu saya cek agama ku neng gugunya. Di salah kita contoh neng, cari we di bumi, bade angkat kapada melang neng tong ka mana-mana. Menurut kata nasgen teu dilebet we, nalar Quran da loba pagawean alus, nu manfaat. Baca berjanji, baca sholawat, istighfar, salaki eueuh teh. Tah eta nu kitu teh meunang pahala ibadah umroh.
jawab alhamdulillah gitu. Mata ka jemaah yang ganyan umroh babari tinggal nurut ka salaki. Kartos uih ti dieu tah sok tawaran salaki. Bade miwarang naon? Nah, mama jadi bager ke balik ngaji umroh ganjaran umroh. Betul. Nah aja mau ongkos mahal. Nengnya. Terus kewajiban neng anu ka setujuan ka tilu ka hiji naon? Tuh masrakeun jiwaraga ka salaki. Dua naon? Nurut kana sakarepah. Tilu naon? Wacan. Tilu cicing di tempat pametaan salaki. Ku salaki dipetakeun di Ciamis misalnya neng dicana ka ditu ka nanti ka wali. Kumaha cek neng? Kumaha cek sia neng? Urang jeung awe itu di kawali. Kumaha cek neng? Mangga ari mangiringan teu langkung acara ge abdi kitu. Ulah kieu mung aing teu betah. Wayana urang mung hang di dieu tah ulah kitu neng tuturkeun sia. Cek salaki teh, urang di dieu heula we di Kecamatan Tanjung Sari. Tepatna di kampung nya kumaha cek neng? Mangga ngiringan kitu awe mah tuturkeun salaki. Cek salaki teh urang di kebon sawo we. Oh misalna kitu udah mungkin atunya pira teuing. Tapi da kudu nuturkeun salaki tuturkeun di baka mana oge. Nya, urang mah kolotna paling sambung doa we, paredenya bae dibawa ka mana ge asal jeung salakina we. Ulah sote sorangan. Kaopat, sami muasyarah bil ma'ruf neng. Saya kacaroge. Nu kumaha nu saya kacaroge teh? Ye. Anu tara komplain. Anu tara ngabebankeun urusan balanya ka salaki. Awe pisurgaeun tah. Dibere balanya rada gede, nyesa sesana ditabungkeun. Kumpul-kumpul, beli gelas, beli senok, garpu, piring, teu menta ka salaki. Eta we tina leuwihna balanya. Tok markotok awe kitu. Dibere balanya saeutik, kumaha ngomongna? Nuhun, sakieu ge ama masih keneh masihan balanya aya tanggal waler ka anak pamajikan. Batur mah aya salaki teh ngantep ka anak pamajikan. Lain lahir batin sehingga lupa diantar nepi ka 3 bulan 4 bulan ama masih kene masian wios urang atur-atur insyaallah cekap dah awe hade ieu mah lain geus sakitu mah kana naon dina segala maralaha mungkin bahasa kitu nyeng we aya aweun kitu aya nu mana sia di mana aya nu mana aweun mana nu mana aweun tewa Naswa duduk naswa teraskeun jawab teraskeun hukuman teh aweun halus teh tara dangdan keur batur dangdan teh keur salaki ari kaluar ti imah geura dangdan teh sederhana tara make up acan keluar di imah mah. Nah, ari rek datang salaki dangdan. Apal salaki teh jam 3:30 maghrib nepi ka imah teh. Jam 3 teh geus masak, jam 4 geus beres masak. Ibak. Geus ibak teh make minyak seungit 1000 bunga. Ieu teh kelek teh make Rexona supaya teu bau alaihim. Nyikat gigi terus make Listerine supaya tidak bau mulut. Pantes ditiung biasa tara make bangsa perhiasan rek datang salaki mah dipake cincina oge boga kongkorong dipake bade nyambut caroge sumping dah awe hadeta salaki teh jeung capek di jalan teh kudu rapat balik ka imah ningali pamajikan wajahna dangdan
sararengit ngagabrug ya Allah diwangi kieu rek kumaha lari ke lain hati da pamajikana ge bersih dan wangi rek apa ini cici ieu mah geura datang salaki can mani-mani acan beuk rawa gerwi kaluhur siga ganas make kaos di tukangna tulisanna parame aduh awak bau hitut Japati disambarkan teh ku salaki aduh bau hitut Japati pantes we salaki namun macam-macam deui ka awewe sajen teh laraseun teu matak ece teh sing bisa ngurus awak mempercantik diri pagawean awewe mah untuk suami jadi gak nyarantah mempercantik dirina oge sing daek senam awewe mah nameh awak teh sintal gitu alus pilulur sing kayo taleungitkeun paget Allahumma sholli wa sallim wa barik teraskeun anu sakitu anu setengah opat mudah-mudahan sanes waktos tiasa patepanggilnya mangga ngarada kurang baca sholawat terakhir pengantin gini ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika kita tubruk kita mengalih mah salam alaika ya Habib salam anu bangsa hamil kasih sih bisi tubruk anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta istiramah anta isbahus suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib Astaghfirullah Rabbana Astaghfirullah minal khotoya. Amin. Angkat tangannya. Allahumma ya latifal lutfa. Amin. Wa ya latifal lutfa. Wa ya rahimar rahama. Nas'aluka ya Rabbi yang tarhamana rahmatan wasi'ah. Allahumma alif bainahuma abdika irfin wa ammatika rimrin kama alata baina Adam alaihissalam wa Hawa kama alata baina Ibrahim wa Sarah kama alata baina Yusuf wa Zulaikha kama alata baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Khadijatul Kubra kama alata baina Aliyin radhiyallahu anhu Fatimah az-Zahra radhiyallahu ta'ala anha kama alata baina qabailil Aus wal Khazraj hatta ilaihi
Al-Fatihah. Salalik deh orang adan lah kupingkan adan. Cari. Jawab la haula wala quwwata la haula wala quwwata illa billahil la haula wala quwwata Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wa basyirul